Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya Sunda. Wilujeng patepung dawuh patetep layar sareng simkuring dina ieu video tutorial cara ngagunakeun WordPress pikeun media pangajaran kaparigeran maca. Sete acana nepangkeun wasta simkuring Ahmad Sulaiman salaku mahasiswa Pendidikan Bahasa jeung Sastra Sunda Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra Universitas Pendidikan Indonesia. Video ieu dijieun pikeun nyumponan salah sahiji pancen teknologi digital dalam pembelajaran bahasa Sunda anu diampu ku Bapak Haris Santosa Nugraha MPD. Kukituna hayu baraya urang sami-sami bandungan ieu video tutorial cara ngagunakeun WordPress pikeun pangajaran kaparigelan maca. Sate acan lebet kana video tutorial, urang wanohkeun heula naon ari WordPress teh. WordPress nyaeta game neangan kecap dina kumpulan aksara anu diacak dina hiji wangun pasagi. Sapertos anu kusimkuring dipidangkeun di mimiti video. Tah baraya? Ayeuna mah urang sami-sami wae lebet kana cara ngagunakeun WordPress ieu. Anu kahiji baraya? Urang muka aplikasi pencarian biasa eta Safari atanapi Chrome atanapi Google. Jadi ya simkuring bakal ngagunakeun Google. Dibuka heula Google-na. Terus lebet kana telusuri ketik di dieu word search aya pangluhurna. Tah, tampilan word search teh anu ieu bare Sunda. Anu aya gambar paltot diklik selanjutnya anu katilu di dia baraya lebet karena tampilan atau napi menu awal word search. Tah di dia kumaha cara ngadamel word search anu juga kia baraya biasa ngeklik kalimah anu warna biru ya, diklik baraya tos lebat karena menu anu selanjutnya nyaeta nyieun word search. Dina tampilan di dia aya judul katerangan daftar kecap jeung oge subjek. Di dia dipiwarang ngisian judulna katerangan daftar kecap jeung milih subjekna. Di dieu simkuring bakal nyentuan judulna pakakas. Judul di dieu tiasa jadi kecap kunci pikeun engke daftar kecap anu di dieu. Salajengna baraya tiasa ngisian katerangan ieu bebas. Jadi simkuring bakal ngisian keterangannya game bikin murid SD. Selanjutnya jadi baraya biasa ngisian daftar kecapnya anu patula patalina saran pakakas. Jadi baraya dianjurkan atau napi minimalnya 10 kecap maksimalnya 30 kecap tapi jadi simkuring ngerekomendasikan minimalnya 10 dugi ka 20 kecap margi pamit 30 kecap bakal babari ka tebakna. Urang langsung wae lebetkeun kecap-kecapna anu saluyu jeung judul nyaeta pakakas. Di dieu simkuring bakal ngalebetkeun 10 kecap heula. Atas ayat 10 kecap anu kusimkuring ditulis dina daftar kita salajengna milih subjek. Di dia atas direkomendasikeun subjekna nyaeta non pribadi, klik non pribadi salajengna klik kirim. Baraya atas ayat dina menu salajengna ieu salah sahiji sampel word search anu kubaraya di pidamel tadi. Dina ieu menu aya tautan putar, tautan edit rahasia, sunting bermain, ngahapus, unduh atanapi cetak upama dibutuhkeun
aku baraya Sunda di dia. Takuma cara mainkan ieu word search. Di dia ayat tautan putar. Baraya tiasa ngeklik, terus ngeblok ieu tautana. Teras salin. Sabadana disalin, baraya tiasa ngirim ieu ka murid-murid anu jadi objekna. Jadi sim kuring bakal nyentuhan ka sim kuringnya lira kumaha tampilan upama ngaklik tautan kita. Kurang kirim heula. Kieu tampilanna baraya. Tiasa diklik. Tah kieu tampilan awalna teh baraya. Di dieu tinggal neguh atawa napi milarian kecap nu aya di luhur ieu nyaeta mangrupa pakaka dina kumpulan grid aksara nu diacak ieu. Kitu baraya Sunda, kumaha tampilan atanapi pidangan contoh atanapi sampel word search ieu. Di dieu ulah hariwang baraya, kumaha cara nangtukeun murid anu panghelana neguh ieu word search. Margi di dieu tos aya waktu anu digunakeun salami milarian kecap dina grid anu aya aksara anu diacak ieu. Sakitu baraya anu tiasa dipihatur dina ieu video tutorial. Apunten bilihna aya kalepatan dina kekecapan, kekurangan dina pidangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.